pandangan benar atau salah tina pemenuhan terhadap hazatul udawiyah ataupun goriza haruslah datang tina nu nyiptakeun manusia, yakni Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kunaon pandangan benar salah kudu datang nanti Allah Subhanahu wa taala. Ku sabab Allah nu nyiptakeun manusia. Allah nu nyaho hakikatna nya mana nu bener jeung manusia, mana nu salah jeung manusia. Ya. Sedangkan lamun manusia anu nentukeun bener salahna, manusia hiji jeung nu lainna berbeda pendapat sebab memang manusia teu nyaho hakikat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimin yajurru musliman illa ibta'asallahu sab'una alfa malakin yastaghfiruna lahu fi aisatin minan nahar hatta yumsiya wa fi aisatin minal lail hatta yusbiha. Shadaqallahul ladzim wa shadaqa rasulul karim. Nah, pertemuan kamari bahan diskusi terkait ihsanul amal, ya, amal baik, ya, amal baik. Nah, bahan diskusi ayeuna urang ngabahas khosiatul insan. Jadi bahan diskusi sekarang malam iya ayeuna urang ngabahas khosiatul insan. Ya, khosiatul insan. Khosiyah itu potensi. Potensi anu aya dina diri manusia. Ya, itu khosiatul insan, ya. Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia, ya. Nyiptakeun manusia kalawan penciptaan anu pang alus-alusna. Ya, dina surat Atin Allah Subhanahu wa taala ngajelaskeun laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun manusia tina rupa tina bentuk anu pang alus-alusna. Gitu nya. Saganteng-gantengna monyet nya moal bisa ngelehkeun sok sanajan sajore-jorena jelema manusia. Gitu ya. Aya teh monyet tuh paling ganteng. Aya cek monyet deui gitu ya. Tapi cek manusia mah teu aya teh jore saganteng-gantengna moal lain bisa ngelehkeun gitu ya. Nah, di samping Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia tadi tina penciptaan nu pang alus-alusna, manusia oge dipasihan ku Allah Subhanahu wa taala berupa potensi. Gitu ya, berupa potensi. Janten urang ayeuna sadaya, ya. Ya. Atawa ayeuna jangan-jangan urang teh henteu hafal bahwa urang teh gaduh potensi gitu ya. Gitu. Jadi Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun manusia gitu nya. Ya. Penciptaan nu pang alus-alusna maka manusia Allah Subhanahu wa taala sadayana nu berarti nu namina manusia teh aya lalaki, aya awewe gitu nya. Aya nu ngora, aya nu kolot ya. Aya anak-anak, aya dewasa, pokokna sadayana nu kalebet manusia ku Allah Subhanahu wa taala dipasihan potensi anu sami gitu nya. Jadi manusia teh dipatisehan potensi. Nah, naon potensi manusia? Gitu. Nalika Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun makhluk hidup, ya, maka aya dua potensi anu dipasikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tetapi dua potensi tadi, ya, henteu sadayana dipasikeun kana makhlukna, ya, kecuali dipasikeun ku Allah Subhanahu wa taala ka manusia. Ya, maka aya nu disebat nu kahijina tokotul insaniyah, ya. Potensi anu ka Allah Subhanahu wa taala dipasikeun wukur ka manusia. Ya. Nu kaduana tokotul hayawiyah. Ari tokotul hayawiyah teh potensi anu dipasikeun ku Allah Subhanahu wa taala ka sakabeh makhluk hirup. Ya. Potensi pikeun kehidupanana. Ya. Artinya baik manusia atawa kitu oge jeung sato, ya, maka Allah Subhanahu wa taala masihan potensi anu disebat tokotul hayawiyah,
potensi kahirupan. Nah, naon potensi kahirupanana nu aya dina diri manusia tokotul hayawiyah nu kahiji nya. Nu kahijina bahwa manusia dipasihan anu namina hajatul udawiyah ya. Hajatul udawiyah. Ya, nu kadua na manusia dipasihan goirija ya. Goriza atau jamakna goroiz ya. Tuluy ieu sadayana dipasikeun ka manusia, ieu oge dipasikeun ka manusia. Nah kitu oge Allah Subhanahu wa taala masihan ka makhluk hidup nu sanesna. Nah, kasato oge masihan model kieu. Hajatul udawiyah sareng goriza. Tapi aya anu henteu dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala kecuali dipasihkeun ka manusia. Naon eta? Ya, nu katilu. Yakni akal. Ya, akal nu katiluna. Sok ayeuna akal dipasihkeun teu ka embe. Ya, dipasihkeun ka monyet, ka kebon teh nya. Gitu. Nah, akal ukur dipasihkeun ka manusia. Tai anu disebut tokotul insaniyah. Ya, anu ieu dipasihkeun hajatul udawiyah, gorizah dipasihkeun ieu namina tokotul hayawiyah. Ya, dipasihkeun ka urang, ku Allah Subhanahu wa taala, kitu oge dipasihkeun ka makhluk hidup nu sanesna gitu nya. Ya. Naon ari hajatul udawiyah? Hajatul udawiyah teh kebutuhan anu aya dina diri manusia anu muncul akibat dorongan tina anggota tubuh urang. Ya. Tina anggota tubuh urang. Ya. Contohna ya, contoh hajatul udawiyah. Ayana rasa lapar, ayana rasa haus. Ya, ayana rasa capek. Ya, ieu contoh penampakan tina hajatul udawiyah, kebutuhan badan, kebutuhan fisik, ya. Di mana munculna hajatul udawiyah? Ya. Hajatul udawiyah muncul tina diri manusia akibat ayana dorongan tina diri manusia eta sorangan. Ya. Jadi memang secara fitrah ieu bakal muncul dorongannya ayana rasa lapar, rasa haus, rasa capek. Nah, ieu kabeh muncul akibat ayana dorongan tina diri manusia, artinya dorongan internal. Ya. Dorongan internal, dorongan tina diri manusia kene ayana. Ya. Lain karena dorongan tina luar. Ya. Kunaon sebabna datang tina diri manusia kene, ya, munculna rasa lapar, rasa haus, rasa capek. Ya. Ku sebab memang awak urang ayeuna ngabutuhkeun anu ngaranna energi. Ya, energi pikeun naon? Pikeun gerak, ya, pikeun beraktivitas, ya. Sehingga ketika orang beraktivitas ayeuna anu gawena ya kieu we urang ayeuna kumpul riung oge kan butuhkeun energi kan gitu nya. Ya terus orang ka mana-mana leumpang ningali eta ge butuh energi. Nah, setiap energi nu kurang dikaluarkeun ya, setiap energi nu kurang dikaluarkeun ya, maka berarti ngaluarkeun dan tanaga terus ngurangan ya. Ngurangan tanaga nu aya dina diri urang. Sehingga karena aktivitas nu kurang dilakukan maka muncullah nu ngaranna rasa lapar, muncullah rasa haus, ya muncullah rasa capek, ya. Taya semata-mata karena memang ya awak urang butuh pembaharuan nu ngaranna energi gitu ya. Taya nu kahijina ya, tuluy nu kaduana gorizah. Ari gorizah teh naon? Naluri. Ya, naluri. Sakabeh manusia ketika diciptakan ku Allah Subhanahu wa taala, maka Allah oge masihan nu namina naluri. Gorizah. Nah, di mana naluri anu aya dina diri manusia dibagi kana 3 bagian. Ya, nu kahiji tadayun. Nu kaduana bako. Ya, bako. Nu katiluna nau. Ya. Nah, tiap manusia diciptakan maka Allah Subhanahu wa taala masihan anu namina gorizah tadayun. Naon gorizah tadayun? Naluri pikeun beragama. Ya, naon wujudna? Takdis. Ya, takdis.
Naon ari takdis teh mensucikan segala sesuatu anu dianggap ku manusia leuwih hebat tinimbang dirina. Ya, eta ngaranna takdis. Wujudna naon? Ibadah. Ya, wujudna ibadah. Makanya tiap-tiap manusia anu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala pasti aya dorongan anu namina ibadah. Ya, aya dorongan ibadah. Ya. Nu kaduana ya, naluri bako atau disebut gorizatul bako. Naon ari gorizatul bako? Gorizatul bako teh naluri pikeun mempertahankan diri manusia. Ya, supaya naon? Supaya manusia tetap aya, tetap eksis, tetap katingali ku batur, gitu ya, tetap dipandang ku batur, ya, tetap aya di tengah-tengah masyarakat, ya, henteu leungit dina peredaran, ta ieu namina gorizatul bako. Naon penampakanana? Ya, penampakan anu aya dina diri urang bahwa urang teh ngabogaan gorizatul bako, ya, embung eleh. Pan mempertahankan diri bener kan, embung eleh kan ya. Hayang boga itu, hayang boga ieu. Bener teh? Hayang jadi pemimpin, ya. Rada hese lamun dinasehati. Lamun urang nasehati batur hayang menang sorangan. Aya teh kabeh dina diri urang? Aya. Ya, eta ngaranna sifat gorizatul bako. Ya. Nu kadua nu katiluna gorizatun nau. Ya, gorizatun nau teh naluri pikeun melanjutkeun jenis keturunan manusia. Naluri pikeun ngalanjutkeun jenis keturunan manusia supaya manusia tetap lestari. Tetap aya henteu leungit ya ti kawit Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun Nabi Adam ya sareng Siti Hawa dugi ka terakhir ya umat manusia, umat di akhir zaman, umatna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Nah eta teh tetep langgeng. Naon penampakanana? Aya ketertarikan ya antar lawan jenis ya, lalaki tertarik ka awewe, awewe tertarik kana lalaki atawa singkatna aya rasa cinta gitu ya. Naon deui penampakanana ya diantarana nu jadi kolot pasti ya mikanya nu jadi anak ya. Naon deui ya urang ngarasa karunya lamun aya batur nuker kasusahan, nu kacilakaan jeung nu lainna gitu kan. Ta eta wujud kabeh tina naluri atau anu disebut gorizatun nau ya. Naluri mimpikan mempertahankan jenis manusia gitu ya supaya naon supaya manusia tetap aya tetap langgang salamina gitu ya sampai karena batas anu ditangtukeun kalau subhanahu wa taala ya yaumul kiamah gitu ya. Nah, naon beda na ayeuna antara gorizah jeung hajatul udawiyah? Ari hajatul udawiyah mah tadi muncul tina diri manusia akibat dorongan internal yakni karena ya ketika awak orang dipakai aktivitas maka tenaga ngurangan ya aya dorongan tina diri orang bentukna rasa lapar, rasa haus, rasa capek tak ieu kabeh kudu dipenuhi ku urang bener teh. Soalna lamun teu dipenuhi rasa lapar, rasa haus, rasa capek maka bisa menyebabkan kematian karena diri manusia. Lapar sapoe masih bisa ditahan, 2 poe masih bisa ditahan, saminggu aya nu bisa nahan gitu ya, sabulan ya, tapi ka satahunan teu dahar nahan rasa lapar bisa teu? Can aya jiga namanya. Can aya. Ya. Haus ya. Ulah-ulah urang nahan rasa haus saminggu nya. Nya tangari bolong we nya, tangari bolong urang di tengah sawah gitu nya ti isuk can nginum maju dahar, kabuhulan teu nginum eta. Ya. Kakarak sakitu kumaha lamun saminggu. Nah, kumaha lamun sabulan, kumaha satahun, ya. Konon bisa menyebabkan kematian tina diri manusia kusabab memang organ tubuhna henteu dipenuhi. Sedangkan gerak-gerak awak urang ieu teh kudu butuh energi. Nah, butuh energi tina mana? Tina kadaharan. Tina mana deui? Tina cai nu urang diinum. Bener teh? Nah, di samping eta oge nya awak urang kudu aya naon istilahna? Anu tadi nanggus capek beres kudu aya istilah reureuh gitu nya. Reureuh teh berarti kan istirahat. Ya. Istirahat sote kunaon? Urang ngarasa capek. Gitu. Coba kabayang urang lamun ayeuna kebutuhan anu aya dina diri urang kurang teu dipenuhi. Ya, lapar, ya, haus, capek, kira-kira kumaha tah?
ya kusabab munculna tina dorongan diri manusia kena sorangan, maka lamun teu dipenuhi ieu bakal menyebabkan kematian. Nah, tuluy bedana jeung gorizah, ari gorizah mah munculna tina diri manusia karena aya dorongan tina pihak luar. Kapancing gitu. Lamun eueuh dorongan tina pihak di luar, maka moal muncul. Kusabab aya dorongan tina pihak luar, maka muncullah di tengah-tengah manusia sehingga ya gorizah oge sarua jeung hajatul udhawiyah kudu dipenuhi. Ngan pemenuhanana henteu bersifat mutlak. Gitu ya, henteu bersifat mutlak seperti pemenuhan hajatul udhawiyah. Mutlak teh kamun teu dipenuhi maot gitu. Gitu ya. Mutlak. Lamun ieu henteu dipenuhi, henteu tepi ka maot. Gitu ya. Jadi lamun ieu doronganana di luar. Lamun henteu dipenuhi, henteu tepi ka maot, ngan ukur gelisah hungkul. Gelisah. Sok we ayeuna nya contoh nya. Kan dina diri urang teh aya dorongan pikeun ibadah. Pikeun ibadah. Imbah teh wujudna aya dorongan pikeun takdis, mensucikan segala sesuatu nu ku urang dianggap leuwih agung, leuwih besar tinimbang urang, wujudna ibadah. Ya, mensucikan segala sesuatu. Gitu ya. Lamun henteu terpenuhi, sedangkan aya rangsangan ti pihak luar supaya urang ngalaksanakeun ibadah, naon contohna? Aya kabutuh, aya kasieun, gitu ya. Pasti muncul tah. Ya. Contohnya aya kabutuh, aya kasieun teh misalkan kieu. Ketika orang ngalakukeun hiji perkara ternyata menurut perasaan orang, ya. Menurut perasaan orang, ya, asa teu cocok gitu perkara nu kurang dilakukeun teh, ya. Asa salah, asa kitu, aya sakieu gitu ya. Soalna ya, urang ngarasa aya pihak lain anu kudu ngatur diri urang. Aya pihak lain anu kurang kudu dipenta. Gitu ya. Aya pihak lain anu kurang kudu disucikeun. Nah, ketika kurang ditahan wae, teu dilakukeun, teu dikedalkeun gitu istilahna, maka anu aya sedangkan dorongan eta muncul ya, maka nu aya urang gelisah. Ya. Sehingga kusabab ieu muncul tina dorongan di luar gitu ya. Ketika muncul maka perlu dipenuhi. Nah, pemenuhanana tadi kadang bisa benar, kadang bisa salah. Ya. Makana sok sanajan teu asup di akal oge demi memenuhi kebutuhan tadayun ieu ketika muncul aya dorongan ti pihak luar ya, maka naon wae oge dilakukeun. Makana teu heran lamun aya di antara manusia anu nyembah seuneu nya, aya nu nyembah patung, aya nu nyembah batu gitu ya. Aya nu nyembah macam-macam lah ya. Gitu. Teu heran, nah sebabna nya aya nu namina gorizah tadayun dina diri manusia. Gitu. Nah, sami jeung gorizatul baqo. Ya, gorizatul baqo kayak gitu. Ya. Lamun henteu aya dorongan tina pihak luar mah, ieu moal muncul. Nah, dorongan ti pihak luar ieu ti mana? Ya, ieu bisa dua doronganana. Ieu muncul karena dorongan kayaknya. Nah, dorongan teh aya dua ya. Anu kahiji ya karena ayana pikiran. Terus ya pikiran. Nu kadua ya memang aya rangsangan pihak luar. Rangsangan pihak luar gitu ya. Ya. Lamun pikiran teh contoh misalkan ya. Ya. Urang hayang boga motor ku sebab urang nempo batur boga motor rasana ngeunah. Gitu ya. Kaditu kadieu ngeunaheun gitu ya. Daripada urang leumpang kaditu kadieu jauh kan. Nempo batur mawa motor. Gitu ya. Duh ngeunah amat boga motor teh kan gitu ya, dibayang-bayang urang teh. Ya. Terus asup kena pikiran kan? Ku asup kena pikiran, ya dipikirkan apa warna mah. Tapi ka merekna, tapi kayaknya lamun boga motor kieu kumaha, lamun boga motor ieu kumaha, ya. Komo lamun hayang nunggu di leuwih gede boga mobil kumaha gitu kan. Ya. Kusabab aya wae di hareupeun urang, fakta ieu berupa fakta, jadi rangsangan teh berupa fakta, kabawa kena pikiran, ya. Sehingga butuh dipenuhi tah. Kahayang urang teh gorizatul baqo tadi. Lamun teu dipenuhi kira-kira, ya kapikiran wae terus moal ieu.
kapikiran ya maka gelisah. Nah ketika terpenuhi boga motor asa ya asa plong gitu ya ketika orang boga motor teh ya. Nah kita oke lamun orang enak boga kahayang anu aya dina pikiran orang encan dikedalkeun ya. Contoh misalkan orang geus paham hiji perkara tapi diteunun we dina diri orang ya, padahal kudu nama ieu perkara teh kudu dikaluarkeun. Misal ya orang paham karena Islam tapi ieu pemahaman Islam orang teh aya dina diri orang kuduna dikaluarkeun ya, dikeluarkeun dibejakeun ka batur ieu pemahaman orang teh. Nah salila ieu masih aya dorongan dina diri orang ya tapi encan dikedalkeun maka aya rasa seperti beban dina diri orang anu kudu dikeluarkeun. Nah ketika dikeluarkeun ya orang diskusi jeung lainna beres we dikeluarkeun ya beban anu aya dina diri orang teh bahkan orang ngarasa bahwa perkara tadinya pemahaman-pemahaman anu orang disampaikan teh geus kabeh disampaikan jeung batur merasa puas karena pemahaman orang anu disampaikan tadi. Nah ketika balik weh orang ngerasa plong. Nah berarti ya terpenuhi gorizatul baqo. Ya itu contohnya gitu ya. Nah contoh gorizatul baqo deui ya. Contoh gorizatul baqo deui. Ketika peuting-peuting misalkan ya nu teu biasa gitu ya. Ya lewat tempat anu serem. Nah lewat tempat serem ya. Urang kira-kira ngarasa sieun teh lamun eueuh rangsangan jeung eueuh pikiran. Ya, rangsangan teh mah beureunan faktana dibeja-bejakeun ku batur. Ceunah-ceunah ge. Kade ulah lewat dinya lamun peuting-peuting ya, sok aya sok aya memedi, sok aya ririwa, sok aya macam-macam lah ya. Ya. Dibejakeun tanu kitu-kitu teh bejakeun. Ya, kusabab terus-terusan dibejakeun ka urang, ka bawa kana pikiran. Ya kan can ge lewat can ge naon kakarak-karek niat doang lewat kadinya aya perasaan sieun bener enggak ya aya perasaan sieun gitu aya ngaranna gorizatul baqo. Nah salila can dibuktikeun ya maka rasa sieun tetep aya dina diri urang tapi begitu lamun geus dibuktikeun ku urang ternyata eueuh naon plong rasana bener teh ya eta gorizatul baqo. Iya bakal muncul, orang bakal aya kasieun tina diri orang, nya kusabab aya rangsangan tina pihak luar berupa fakta nu dicaritakeun ka urang, laju kabawa kana pikiran. Lamun teu dicaritakeun mah, pan urang teu nyaho bahwa di dinya teh aya nu kitu aya nu kieu. Bener teh? Kabawa moal kana pikiran. Moal. Kusabab henteu kabawa kana pikiran, faktana ge urang teu nyaho anggar leumpang. Ya, leumpang. Paling inget pas geus nepi wawanianan cenah kadinya kakarak asup kena pikiran sabab naon aya fakta nu caritakeun gitu ya. Artina gorizatul baqo ieu bakal muncul lamun aya rangsangan tina pihak luar. Kitu oge gorizatun nau ketertarikan lawan jenis ya bakal muncul bakal bergejolak bahkan lamun teu dipenuhi lamun muncul rangsangan tina pihak luar sami berupa fakta jeung berupa pemikiran ya berupa fakta atau lamun orang misalkan enak ya lalaki berarti berupa fakta berupa ya awewe gitu kan awewe ya. Nah lamun teu aya fakta oge di hareupeun urang tapi lamun henteu kabawa kana pikiran moal muncul gorizatul nau. Tapi lamun kabawa kana pikiran cenah lamun ya aya fakta aya faktana hareupeun urang gitu ya. Ya. Dibayang-bayang aya di hadapan orang ya faktana aya rupa anak model kumaha gelis gitu misalkan ya kapanggih deui kan gitu ya kadi itu kapanggih deui akhirnya kabayang-bayang kumaha cenah lamun urang bisa ngajadikeun eta sebagai pemajikan urang nah gitu kan kabayang-bayang terus kebawa kana pikiran ya. Nah fakta jeung pikiran ieu ya anu ngajadikeun gorizatun nau bergejolak muncul ya. Lamun faktana eueuh pikiranna eueuh ya semacam ayeuna urang ayeuna kira-kira ya faktana aya teh di tengah-tengah orang yang misalkan ayeuna ya pan eueuh urang teu ningali ya teu ningali kabawa teu kana pikiran urang da moal dan eueuh ya sehingga muncul teh bergejolak dan nafsuna urang di diri urang ayeuna henteu ya bergejolak sote kalau mun aya faktana ya kabawa kana pikiran menuntut untuk dipenuhi gitu ya. Janten
dua-duana baik hajatul udhawiyah kita goriza ya sami-sami menuntut untuk dipenuhi ya. Lamun lapar atau dahar, lamun haus atau nginum, lamun capek atau istirahat kan gitu ya. Ya. Nah, pemenuhanana bisa benar, bisa salah. Gitu. Bisa benar, bisa salah. Nah, anggapan benar jeung anggapan salah ya, iya karena saha. Gitu ya, karena pandangan saha. Apakah karena pandangan benar salah nah iya karena pandangan manusia? Apa karena pandangan anu nyiptakeun manusia? Gitu ya. Ya. Nah, pandangan benar jeung salah tentu ulah pandangan menurut pandangan manusia. Nah, sebabna ya, manusia berbeda-beda tina memandang apakah ia benar atau apakah salah. Bisa jadi menurut si A eta benar, belum tentu menurut si B benar. Ya. Nah, karena itu pandangan benar atau salah tina pemenuhan terhadap hazatul udawiyah ataupun goriza haruslah datang tina nu nyiptakeun manusia yakni Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kunaon pandangan benar salah kudu datang nanti Allah Subhanahu wa taala. Ku sabab Allah nu nyiptakeun manusia. Allah nu nyaho hakikatna nya mana nu benar jeung manusia, mana nu salah jeung manusia. Ya. Sedangkan lamun manusia anu nentukeun bener salahna, manusia hiji jeung nu lainna berbeda pendapat sebab memang manusia teu nyaho hakikat mana nu bener, mana nu salah. Karena itu, ya, aturan pikeun pemenuhan ya bener salah nah ieu kudu diserahkeun ka Allah Subhanahu wa taala nu tos nyiptakeun manusia. Berarti ya, manusia dianggap salah ketika memenuhi hajatul udhawiyah henteu sesuai jeung aturan Allah Subhanahu wa taala. Manusia dianggap salah ketika memenuhi gorizah henteu sesuai jeung aturan Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, pemenuhan terhadap hajatul udhawiyah sareng goriza dianggap benar pemenuhanana ketika pemenuhan tadi ngagunakeun cara-cara anu ditentukeun ku Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Ketika orang misalkan ya, ketika orang beli motor ya, anu nyieun motorna pabrikanana pasti nyieun aturan bikin motorna kan sederhananya, sederhana. Ya. Bogu pabrikanana nu nyaho. Ya, pabrikanana nu nyaho kan? Anu nyaho terhadap motor tadi. Nah, aju orang ngabibisaanan nyieun aturan sorangan kana eta motor. Ya. Kira-kira malah benar apa malah rusak tak motor? Malah rusak. Ya, aturan motor make aturan mesin cuci gitu. Ya, nu kuduna make bensin, dia diganti make cai, ya rusak. Nah, kitu oge. Anu nyaho hakikat manusia kan Allah. Sebab Allah nu nyiptakeun manusia. Karena itu ketika manusia butuh pemenuhan terhadap hazatul udhawiyah, maka seharusnya manusia balik deui ka Allah. Kumaha Allah ngatur pemenuhan terhadap hazatul udhawiyah. Lamun coba-coba orang ya ngagunakeun aturan kumaha ceuk urang tina pemenuhan hazatul udhawiyah, ya pasti salah pemenuhanna. Di samping salah, ngarusak kana diri manusia. Ya, daharna naon we nu didahar pokona makan gitu. Teu ningali halal, teu ningali haram, pokoknya mah kabeh we. Ya, nu penting rasa laparna terpenuhi. Ya. Ya gitu oge rasa haus gitu ya. Nah, sarua jeung goriza. Ya. Goriza, contoh misalkan goriza tu tadayun, naluri pikeun beragama. Ya. Lamun naluri pikeun beragama tadi nu wujud takdis, ya, praktek ngalaksanakeun ibadah, ya, henteu dipenuhi ya berdasarkan pemenuhan anu diatur ku Allah Subhanahu wa taala kumaha tata cara ibadah, tetapi ngagunakeun aturan-aturan kumaha ceuk manusia, ya, maka pemenuhanna bisa salah, ya. Pemenuhanna bisa salah. Namun salahna anu kuduna ibadah sabener-benerna ibadah kanu berhak anu diibadahan, gitu ya. Ieu ibadahna malah ibadah kanu lain atawa anu henteu berhak diibadahan. Ya, bahkan teu asup di akal. Gitu. Makanya aya nu nyembah berhala, anu nyembah seuneu ya, anu nyembah macam-macam gitu ya istilahna. Tah ieu kan
Ya, ibadah kena perkara anu henteu berhak diibadahan gitu. Ya. Nah, kitu ge kudu satu bako. Ya, pemenuhanna bisa salah. Urang hayang motor gitu ya, nu kuduna ku cara-cara nu halal misalkan ya. Ya. Naon diantarana bisa jual beli, bisa hibah, bisa warisan gitu diantarana kan. Iya, orang ngagunakeun cara-cara singkat. Ya, maling misalkan batur kan gitu ya. Ya, nipu ya. Ya, nu penting mah boga motor nah gitu kan. Cara-cara misalnya. Kita iki bari satu nang ketika bergejolak kan orang menuntut dipenuhi kan gitu ya. Ya. Nah, lamun orang mengacu pemenuhanana terhadap naon anu diperintahkeun ku Allah Subhanahu wa taala, nu disyariatkeun ku Allah Subhanahu wa taala yakni berupa nikah. Nikah kan ya ieu pikeun melestarikan jenis keturunan manusia, termasuk memenuhi gorizatun nau. Ya, lamun pemenuhanna salah, ya maka moal ningali apakah ia kudu nikah atau henteu, nu penting terpenuhi. Ya, nu penting terpenuhi. Ya kan? Makana loba anu zina gitu kan? Ya, bahkan aya nu diantarana pemenuhanna leuwih naon disebutna? Leuwih sesat daripada sato gitu kan, leuwih sadis daripada sato. Ya, lalaki jeung lalaki kan gitu ya. Ya LGBT atau AWW kan gitu ya. Gitu. Lebih dasar tuh pemenuhan anak kan gitu. No penting terpenuhi gitu ya. Ya, namun pemenuhan anak kita mengacu kena aturan yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Akibatnya naon? Lain ukur salah tapi ngarusak karena diri manusia. Ya, contoh ketika memenuhi gorizatul nau, henteu ngagunakeun syariat anu disyariatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ya nu kuduna nikah malah kumpul kebo misalkan. Ya, pelacuran jeung lain-lainna. Ya, muncul di antaranya para penyakit-penyakit ya, HIV AIDS gitu kan, terus sipilis gitu, macam-macam lah penyakit ya, turunan model gitu ya. Nah, singkatna sebenarnya mah lamun ku urang diperhatikan ayeuna ya, pembahasan terhadap khosiatul insan di mana aya hazatul udhawiyah, aya goriza ya, hirup urang teh salila nu aya di alam dunia mulai tina gubrag ya ke alam dunia dugi kena maut semata-mata sebenarnya mah urang pikeun memenuhi ieu doang. Bener teh? Ya. Aya teu pemenuhan anu lain selain benda pemenuhan ieu? Teu aya. Jadi hirup urang salila di alam dunia teh ya ukur memenuhi hajatul udhiyah jeung goriza. Ya. Sok ayeuna contoh ku ayana kurang disebut potensi. Nah, ngaranna potensi berarti kelebihan anu aya dina diri manusia kan gitu ya. Kabayang lamun urang teu ngabogaan rasa lapar. Lamun teu ngabogaan rasa haus, lamun teu ngabogaan rasa capek. Kira-kira ya ayeuna lamun manusia teu ngabogaan hazatul udhiyah ya, mungkin teu manusia bakal produktif. Mungkin teu manusia bakal bisa bergerak pikeun neangan pagawean, pikeun neangan itu neangan ieu, nah bergerak lah intina. Ya. Moal juga nama. Gitu ya. Moal. Gitu ya. Nah, justru ku aya na rasa lapar, rasa haus, rasa capek ya, tina diri manusia anu butuh dipenuhi ya, maka manusia bisa produktif. Gitu ya. Ku ayana dorongan rasa lapar, berarti kan orang kudu ngaleungitkeun rasa lapar tadi jangan kadaharan. Kumaha carangan kadaharan nu dihalalkeun kan gitu. Makana aya nu ngaranna gawe. Jadi dorongan gawe teh muncul dina diri urang. Gitu ya. Nah, tinggal apakah salila hirup orang di dunia tina memenuhi hajatul udhiyah jeung goriza ieu keka asup kena pemenuhan anu benar sehingga tiap anu dilakukeun teh jadi amal ibadah atau sebaliknya kan gitu. Nah, ketika pemenuhan tadi ya Allah Subhanahu wa taala ya memberikan keleluasaan ya, keleluasaan ya, apakah pemenuhan anu benar nu ku urang dicokot apa sebaliknya pemenuhan anu salah nu ku urang dicokot gitu ya, memberikan keleluasaan Allah Subhanahu wa taala ya. Kunaon Allah Subhanahu wa taala memberikan keleluasaan? Ku sebab Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun akal gitu ya, di mana akal tabiatna mampu ngabedakeun ya, mana nu baik pikeun manusia jeung mana nu goreng pikeun manusia. Ieu tabiatna akal. Sehingga ditunjukkeunlah Allah Subhanahu wa taala, ditunjukkeun ya manusia ku Allah Subhanahu wa taala jalan tina dua pemenuhan baik benar atau salah.
ya wahadaina hunnajdain. Allah mere dua jalan. Nah tina dua jalan iya fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Di antara manusia aya memenuhi hazatul udhiyah jeung gorizah na tina jalan fujur ya tina jalan salah. Berarti jalan anu bertolak belakang jeung syariat Allah Subhanahu wa taala. Wa taqwaha jeung aya di antarana pemenuhan terhadap hazatul udhiyah jeung gorizah ya ngagunakeun cara anu bener yakni sesuai jeung aturan Allah Subhanahu wa taala. Nah karena itulah Allah Subhanahu wa taala bakal ngahisab manusia tina pemenuhan hazatul udhiyah jeung gorizah. Ya, sebab pemenuhan tadi manusia anu milih sorangan, apakah milih nu benar atau milih nu salah. Ya. Ketika ngarengeutkeun rasa laparna, maka dihisab kalau Subhanahu wa taala. Kadahara naon anu dihadahar pikeun ngaleungitkeun rasa laparna. Gitu ya. Ketika ngaleungitkeun rasa hausna, nya jenis minuman naon anu diinum, nya pikeun ngaleungitkeun rasa hausna bakal dihisab. Gitu ya. Nah, kitu oge sanua, nya ketika ibadah ya ibadahna bener apakah henteu naon anu dibadahanana, ya ge bakal dihisab. Ya, kitu oge jeung gorizatul baqo ieu bakal dihisab. Gorizatun nauge sarua bakal dihisab. Gitu ya. Kesabaran pemenuhan tadi berdasarkan pilihan manusia. Ya. Nah sebabna manusia boga kendali tina ieu kabeh. Ya, tina kendali atas pemenuhan hazatul udhiyah jeung gorizah. Tapi manusia moal dihisab ku Allah Subhanahu wa taala gara-gara manusia ngabogaan hazatul udhiyah. Manusia oge moal dihisab gara-gara manusia ngabogaan gorizah. Moal ditanya, kunaon maneh aya rasa cinta dina diri maneh kanu ngaranna awewe moal. Gitu ya. Moal ditanya kitu. Ya, moal ditanya kunaon maneh ngabogaan rasa lapar moal. Kunaon maneh ngabogaan rasa haus moal. Sebab naon? Ieu kabeh fitrah. Fitrah. Ya eueuh hubunganana jeung urang, kabeh ieu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala, ya aya dina diri urang sadayana. Teu bisa nolak. Pokoknya sakabeh manusia ketika diciptakan pasti aya hajatul udhiyah jeung ayeuna gorizah. Ya, jadi ieu di luar kendali urang kabeh. Nah, kusabab di luar kendali urang, maka ieu moal dihisab. Moal ditanya, ya. Nah, maka fokus urang ayeuna kena perkara-perkara anu bakal dihisab. Yakni kumaha cara memenuhi rasa lapar, kumaha cara memenuhi rasa haus, kumaha cara memenuhi gorizatul tadayun yakni ibadah, kumaha cara memenuhi gorizatul baqo yakni mempertahankan diri orang, kumaha cara memenuhi gorizatul nau melestarikan keturunan yang menyalurkan hasrat. Ya eta nu bakal dihisab. Saha nu dihisab? Manusia. Pancena tadi nu ngabogaan hazatul udhiyah jeung gorizah teh lain ukur manusia. Hewan ge boga, boga, ya. Embe sok kawin? Manusia sok kawin? Embe sok dahar? Kebo sok dahar, boyak sok dahar. Manusia? Kunaon anu dihisab manusia doang? Ku sebab manusia dibere potensi anu namina taqatul insaniyah, yaitu berupa akal. Karena akal iyalah manusia bakal dihisab. Seandainya manusia tengah bogaan akal, manusia moal dihisab. Ya, dihisab sote ku sabab manusia ngabogaan akal. Di mana tabiat akal mampu ngabedakeun mana nu baik jeung manusia jeung mana nu buruk ke manusia. Jeung Allah geus nunjukkeun ieu jalan nu baik, ieu jalan nu buruk. Gitu, gini ya. Nah, akal mampu ngabedakeun eta. Nah, ayeuna pertanyaanna, apakah akal bakal tunduk kena wahyu Allah? Apakah justru akal malah tunduk kena nafsu? Gitu. Lamun akal tunduk kena nafsu, berarti jalan salah nu cokot. Lamun akal tunduk kena wahyu, berarti timbanganana benar. Gitu. Timbangan syariat sehingga jalannya benar, gitu ya. Nah, akal ilah nu nentukeun. Gitu. Makanya sok sanajan manusia lamun teu ngabogaan akal atau akal memang geus teu berfungsi deui,
geus teu berfungsi akalna, memang geus teu boga akal disebut kalau Subhanahu wa taala nikmat akalna, maka moal dihisab. Ya. Nah, maka penting pikeun urang ngagunakeun akal. Ya. Nah, pertanyaanna naon si akal teh? Ya. Akal teh sanes bagian tina anggota tubuh manusia. Tapi aya bagian anggota tubuh manusia anu ngabentuk akal. Naon ari akal teh? Nah, gitu ya. Nah, ari akal teh kan kemampuan berpikir. Naon ari berpikir teh? Berpikir teh singkatna saur Syekh Taqiyuddin An-Nabhani dina kitab Nujumul Islam ya, bab qiyadah fikriyah ajeuna ngajelaskeun bahwa nu namina akal teh naqlul waqi ila dimagi ya biwasitatil hawas yufassiruhul ma'lumatus sabiqah gitu ya. Jadi anu namina akal teh ya saur anjeunna ya. Ya, nu namina akal teh naqlul waqi ila dimagi. Mindahkeun kaayaan kana otak. Biwasitatil hawas melalui perantaraan panca indera. Ya, tufassiruhu nafsirkeun kena fakta nu diasupkeun kana otak tadi naon maklumatus sabiqati. Ya, pengetahuan samemehna. Gitu. Jadi singkatan nu mikir mah kieu ya. Aya kaayaan dilebetkeun kana otak lewat panca indera urang, entah lewat pendengaran, penglihatan, perabaan, penciuman. Nah, eta sadayana panca indera kan ya. Dengan nami ge panca berarti 5 kan gitu ya. Ya dilebetkeun kana otak urang. Dina otak urang diputer ya, dihubungkeun jeung pengetahuan anu geus aya kana diri urang atawa informasi samemehna anu aya kana diri urang. Nah, ketika kapanggih muncullah kesimpulan eta namana mikir. Ya, lamun ukur ngasupkeun wungkul tadi hubung-hubungkeun jeung pengetahuan urang eta lain mikir namana. Ya. Tapi ngasupkeun informasi. Terus we informasi diasup-asupkeun, henteu dihubungkeun jeung pengetahuan samemehna. Gitu. Jadi lamun teu dihubungkeun jeung pengetahuan samemehna berarti henteu mikir ngaranna. Gitu ya. Ya, ukur informasi doang. Informasi bisa cicing, bisa leungit deui. Ya, tapi lamun dihubungkan jadi kesimpulan, nah eta anu ngajadikeun hasil berpikir atau disebut pemikiran. Nah, pemikiran ieu engke anu ngabentuk pemahaman. Ya, pemahaman di mana pemahaman orang ya mengambil sikap ya arek lakukeun atawa teu ngalakukeun. Contoh ketika orang berpikir ya. Ketika orang berpikir ngagunakeun akal orang tina memenuhi hajatul udhiyah, rasa lapar. Fakta naon rasa lapar. Ya rasa lapar ya, rasa lapar. Rasa lapar teh butuh dipenuhi. Pemenuhanana berarti carana dahar. Dahar ya. Ketika orang dahar, berarti kan aya hareupeun urang kudu aya kadaharan. Nah, ketika aya kadaharan tadi, di indera kadaharanna dilebetkeun ku urang kana otak. Ya. Nu di indana oh bala-bala ya. Ya, bala-bala. Dina otak orang teh dihubungkan ya bala-bala teh naon, oh bala-bala teh sayuran gitu ya, berdasarkan pengetahuan orang ya informasi nu geus aya bala-bala teh ternyata sayuran anu dipotong-potong dicampur-campur jeung make tarigu digoreng. Sayuran teh halal teh ya, halal, tarigu halal tuh halal gitu ya, digorengnya jadi bala-bala ya. Nah, berarti kesimpulanana bala-bala teh halal, kusabab halal ya maka menang di dahar. Sebeuh lah orang kan gitu ya. Nah, ibadah. Ya sebeuh. Nah, eta berarti orang berpikir gitu ya, berpikir. Ya. Nah, ayeuna anu nuntun akal, oh ieu teh bener. Oh ieu teh halal. Ya, naon timbanganana? Timbanganana naon? Kadi wahyu. Gitu ya. Cek wahyu cenah cek Allah Subhanahu wa taala oh eta teh termasuk kadaharan anu halal meunang di dahar ya. Ketika nyaho faktana eta teh meunang halal menang di dahar maka kurang di dahar. Rasa lapar muncul dina diri urang, hareupeun aya daging, ternyata ketika diteliti nu kieu-kieu teh daging babi ieu teh gitu kan, daging babi. Sebenarnya urang geus meunang informasi entah eceuk batur atawa urang memang geus nyaho daging nu moel gitu teh daging babi atau orang dibere nyaho eta teh daging babi informasi. Nah, si daging babi tadi diasupkeun kana otak. Ya dihubungkeun jeung lewat naon? Panca indera penglihatan. Kan ya? Dihubungkeun jeung pengetahuan urang. Oh eta teh daging babi.
ya cek akal, ya akal anu dibimbing ku wahyu daging babi kumaha menurut Allah, oh menurut Allah teh daging babi teh haram, sok sanajan lapar ku sabab eta haram maka teu didahar ditinggalkeun gitu. Eta ngaranna mikir gitu ya. Lamun teu mikir mah ya gabres teh fakta, pokokna mah fakta asup ka dieu ya. Aya informasi mah oh haram, aya informasi tapi teu dihubungkeun antara informasi jeung fakta anu asup kana otak, teu dihubungkeun sama sekali. Ya, berarti teu dipake akalna. Informasi terus ya. Informasi tentang babi haram aya, ya. Faktana babi aya, tapi ketika asup dina otak teu saling dihubungkeun. Ku sabab teu saling dihubungkeun, ya, maka gabers we dihakan gitu. Eta ngaranna teu mikir. Ya, nu penting wareg. Nah, lamun kitu berarti akalna tunduk kena nafsu. Ya, lain kena wahyu. Geus nyaho haram. Digabres wae kan gitu ya. Geus nyaho haram digabres wae. Ya, berarti akalna tadi tunduk kena nafsu. Ya. Gitu. Jadi itulah singkatnya akal ya, singkatnya akal. Sehingga manusia bakal bisa mikir lamun sakabeh komponen akal aya dina diri manusia. Nah, naon ai komponen akal teh? Ya. Manusia bakal bisa mikir lamun sakabeh komponen akal aya dina diri manusia. Nah, komponen akal teh aya 4. Komponen akal teh aya 4. Nu kahijina naon tadi? Nu kahijina naon? Nu kahijina otak. Nu kaduana panca indranya. Panca indra. Nu katiluna ya sama informasi kudu aya fakta ya. Fakta teh kaayaan berarti nu kaopatna ya informasi. Informasi teh berarti maklumat. Ya. Panca indrana lengkap tapi otakna rusak bisa mikir mah. Otakna sehat, panca indrana henteu lengkap. Otaknya sehat tapi panca indera teu lengkap. Ya, sebagian bisa, sebagian henteu. Otakna sehat, panca indrana lengkap, faktana eueuh nu kurang dipikirkeun atawa faktana henteu ka indra. Bisa teu mameueur. Ya. Otakna aya, panca indrana aya, faktana ge aya, teu boga informasi tentang fakta tadi, bisa mikir teu? Ya. Coba Ustaz Urip, visual Fox Pro naon? Ya. Faktana dia geus bejakeun visual Fox Pro. Ya. Asup teu kana otak Ustaz Urip? Asup lewat panca indera pendengaran berupa pertanyaan, benar tak? Ya, visual Fox Pro teh naon? Asup. Ya, ketika asup kena otak, Ustaz Urip muter ya. Geuning eueuh informasi tentang visual Fox Pro. Naon ya, bisa mikir teu? Henteu. Naon nu kurang? Naon nu kurang? Informasi. Otakna alhamdulillah sehat ya nih. Ya, panca inderana lengkap. Ya, faktana bieu berupa pertanyaan. Sebab informasi, itu bisa mikir. Gitu. Bingung kan? Nah, gitu ya. Ya. Nah, ayeuna sami kieu misalkeun, sok titah ngabedakeun mana bacaan Quran anu merdu jeung mana bacaan Quran anu henteu merdu. Setelkeun kaset ya. Ya. Kasaha? Ka jalmi anu tuna rungu. Bisa tuh ngabedakeun? Bisa. Ya, Quran tuh bisa ngabedakeun. Ya, faktana aya berupa naon tadi? Murotal. Ya bacaan Quran kan? Ya. Otakna masih sehat kene. Ya. Informasi bisa jadi nyaho. Merdu teh kieu ya. Pokoknya bacaan anu merdu mah ya. Tajwidna bagus gitu kan, makhrajna bagus gitu ya. Ya terus pas begitu macana ngagunakeun lagam kan gitu ya. Geus nyaho lah pokona informasi nah gitu ya.
Tapi ku sebab fakta na tadi teu bisa asup kena otak lewat panca indera pendengaran, sebab memang panca indera pendengaran eueuh ya, maka sok sanajan aya fakta na aya informasi nah ya moal bisa mikir ku sebab fakta jeung ku sebab faktana teu asup kena otak. Jadi eueuh anu dihubungkeun jeung informasi gitu. Nah kita oke kita ngabedakeun mana warna beureum, mana warna koneng gitu ya, warna-warna hejo ya, kanu jalmi anu teu bisa ningali ya, nu buta memang ti bawaan lahir kene buta misalkan gitu ya. Ya, nah sebabna ya warna-warna tadi berupa fakta ya, fakta-fakta tadi berupa warna henteu bisa lebet kena otak. Sebab naon? Ya, anu ngalebetkeun mah yakni panca indera penglihatan diantarana. Ya saksanajan aya informasi nah sedang informasi bahwa hideung teh kieu beureum teh kieu moal teu bisa ngabedakeun gitu. Nah supaya orang bisa mikir maka opat komponen ieu kudu aya dina diri urang. Ayana otak nu sehat, panca indera nu lengkap, ayana fakta jeung ayana informasi. Nah maka Allah Subhanahu wa taala ngajaga umat manusia ya, ngajaga umat manusia ieu supaya otakna tetap sehat ya, sebenarnya otak merupakan komponen utama supaya manusia tetap bisa berpikir. Kumaha carana ngajaga otakna supaya tetap sehat? Di antara Allah ngaharamkeun kadaharan-kadaharan anu bisa ngarusak otak. Contoh ya minum-minuman keras kan gitu ya. Ya, jeung perkara-perkara lain anu bisa ngarusak otak gitu. Termasuk kumaha carana ieu panca indera tetap bisa dijaga. Bahkan ketika pun ya panca indera salah sahiji indera dina panca indera tadi Allah Subhanahu wa taala teu dipasikeun ka orang tertentu, tapi biasanya Allah Subhanahu wa taala mere kelebihan terhadap indera nu lainna. Leuwih peka indera nu lainna gitu ya. Ketika misalkan pendengaran anak aya, maka Allah Subhanahu wa taala misalkan masihan ya kepekaan leuwih banget ya karena indera nu lainna biasana kan gitu ya. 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 Nah, ku sabab ieu untuk terbatas gitu ya, maka informasi naon wae bisa asup ka dieu. Gitu ya, informasi ya, informasi tentang itu, tentang ieu, tentang ieu pokona asup kabeh ka diri urang. Ya. Nah, kumaha ceritana urang bisa ngahukuman sakabeh fakta berdasarkan informasi anu datang nanti Allah Subhanahu wa taala. Lamun otak orang dipenuhina lain justru karena informasi anu bertolak belakang gitu ya. Nah singkatna naon supaya otak orang dipenuhi ku informasi anu bener, yakni informasi anu datang nanti Allah Subhanahu wa taala berupa syariat Allah Subhanahu wa taala ya, maka orang kudu rajin mengkaji ya, mengkaji sakabeh informasi terkait aturan Allah Subhanahu wa taala. Di mana informasi eta datang? Tina ngaji. Gitu. Tadi inilah pentingnya orang terus diskusi tentang Islam, ngaji tentang Islam supaya otak orang kapinuhan ku informasi-informasi nu bener. Gitu. Ya, naon fungsina informasi bener supaya orang bisa ngahukuman fakta-fakta ku hukum anu bener. Lamun anu informasi nu aya dina otak orang informasi nu salah, maka pasti orang hukuman fakta oge ya ku hukum anu salah